Bismillahi majriha wa mursaha. Hati-hati. Luur guys. Awas. Entah telur ya. Ah, ente kumamaha ko eta. Tong boro-boro nu cager. Demi ngahidmat mah pocong ge hudang deui teu jadi mautna. Ya ya. Tong boro-boro nu cager kumaha? Pocong ge udang deui. Tahan heula, Mang. Kayak alasan. Mang Wahid ami tereh cen. Aduh. Aduh Mang Wahid, aduh. Aduh Mang Wahid. Langsung jam kubur. Aduh. Jam kubur. Terkin.